Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Qila wa may ya'ba ya Rasul? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Shadaqallahu wa sadaqa rasulul karim. Hadirin Bapak Ibu dimaafkanullah. Orang niatan dina ieu saat kangge thalabul ilmi mantosan dugi ka salat Isya, mudah-mudahan salikna urang di ieu tempat sambil niat melari ilmu, mudah-mudahan sing dietang nilai ibadah di paeun Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan jatan wasilah urang sadayana kenging ridhona Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mudah-mudahan senantiasa dicurah limpahkeun ku Allah ka junjungan alam, panutan alam baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, para sahabatna, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Oge mudah-mudahan dugi ka urang sadayana umat akhir zaman anu senantiasa ngamalkeun sareng nyepeng pageuh kana sunnah mantenna. Ibu-ibu jemaah kumkullah dina ieu wengi ngabahna natunya bingung. Orang ngadongeng punya, orang ngadongeng tentang sejarah Islam welanya. Margi kiwari seueur umat Islam teu apa sejarah. Upami orang tos teu apa sejarah, orang kurang menghargai pengorbanan sepuh kapungkur, nya perjuangan orang-orang terdahulu. Nya bahkan bisa jadi kumanya bisa cilaka gitu kalau kita tidak tahu sejarah. Nya bisa fatal Ibu. Ya mah sakedik lahnya di Limbangan, ya di Limbangan itu aya kampung namanya Kampung Cicadas. Ya, Kampung Cicadas, terus aya guha Ibu. Tadi jero guha teh ya makam. Rada angker makam teh nya. Margi batuna garede oge nya model oraeun ge garare di didinya. Sehingga seueur jalmi apa di jero guha teh kuburan ngan kulantaran ningali situasi siga kitu sieun jalmi teh ka dinya. Aya we ajengan lah nya disebut ajengan mah. Duaan gitu nya. Nya masih keneh anu hiji mah ajengan mimin ka pamita lepat nya namina teh ngajak ayo orang jarah yuk cenah. Amana atuh ka Cicadas aya hiji guha cenah kabeh batur sarereun ka dinya mah orang ka dinya yuk hayu cenah duaan we angkat teh. Begitu teh di jero guha biasa we da ari ziarah makan sok tawasul gitu nya hadiah segala macem. Beres we langsung uih laporan nya ka mama ajengan. Mama cenah abdi nanti tos uih ziarah di mana cenah? Di Limbangan cenah. Di mana Limbangan? Di Cicadas. Di belah mana cenah aya di jero guha cenah di lebet guha aya kuburan nu angker anu jalmi kadang-kadang kadinya teh teu anu wantunan. Oh kitu cenah. Ari anjeun apa teh eta teh kuburan atau makam saha? Teu apa cenah. Eta teh makam bangsat gerot nupang etana ti Sumedang eta teh kitu nya. Kulantaran diudah keluarga asup ka jero gua akhirna paeh di dinya. Ke dimakamkeun di dinya gitu. Kulantaran teu apa sejarah akhirna eta bangsa teh ge didoakeun alus kitu nya. Lamun ke hirup mah geus maot mah da. Nya maka ieu kulantaran teu apa sejarah, maka insyaallah wengi ieu mudah-mudahan ulah nunutan ibunya. Biasana mun dibere kisah atau sejarah teh sok nunutan siga dongeng wakepoh soalnya. Maka ibu-ibu tahannya pamirada tunduh ke palototan nu ceramahnya. Nya bapak ge saminya ngaosna ke komoh ieu mah ngaos sireum nya di sisi bari peureum nya. Nya ujuan
PW nya gitu Pak RT nya ngaji teh aduh ngeunah gitu nya. Ya tapi nyantai lah ibu numpet teh mah bari gogolaran di masjid banyak. Upami ninga sejarah Islam ya Ibu Bapak di tanah Pasundan berarti orang moal tiasa lepas tinu carita atanapi sejarah tentang Prabu Siliwangi nya orang awalnya runtutan supaya jelas kana. Kantos tarang ibunya kantos ngadamunya Prabu Siliwangi nya lamun teu apal mah piraku lah nya orang Jawa Barat. Margi Prabu Siliwangi itu tokoh di antara kerajaan paling terkenal Jawa Barat itu nyata Prabu Siliwangi itu tokoh fenomenal lahnya. Ya. Nama aslinya Ibu Jaya Dewatanya. Jadi Prabu Siliwangi itu bukan gelar, bukan nama, tapi julukan ti orang Sunda. Ya. Namanya asli nama Jaya Dewata. Jaya Dewata gaduh rama namina Prabu Niskaladewa. Prabu Niskaladewa gaduh ramade namina Prabu Niskala Wastu Kencana. Mata kayak jalan Wastu Kencananya Ibu di Bandung mah sebenarnya eta sejarah luar biasa. Ngan orang loba nu teu apal nya nami-nami jalan teh nama-nami kerajaan Kapungkur nama-nama raja Kapungkur. Aya jalan Taji Malela ta eta mah ti Sumedang Larang eta mah nya. Ya, kerajaan teh Sumedang Larang gitu kadieu namakeun aya Prabu Gesuan Ulun gitu nya Angka Wijaya ta itu nya. Ta Prabu Siliwangi tadi ramana sa Prabu Niskaladewa gaduh rama Niskala Wastu Kencana. Prabu Niskala Wastu Kencana gaduh rama de namuna Prabu Linggabuana atau disebutna Prabu Wangi. Prabu Wangi atau Linggabuana gaduh rama de namina Aki Kolot Raga Mulya Luhur Prabawa. Kadi itu nama bisa jauh tengoknya gitu nya teu apal. Maka singkat cara sih Bu Prabu Siliwangi teh upami dinu buku-buku sejarah naskah sejarah kuno anu diserat gitu nya ku pakar-pakar ahli sejarah gitu nya istrina kirang langkung 151 Ibu. Nya kabayang nyapanya ulah hoyong nyapanya hiji geus lieur nyapanya gitu nya. Istrinya 151 Ibu. Duka kumaha cara ngagilirna teh apalanya eta mah da sejarahna siga kitu gitu. Pertama nikah beliau dengan seorang wanita ti Sindang Kasih putra Ki Gendeng Sindang Kasih. Namina Ambet Kasih ibunya. Eta kayak nama aya daerah namina Sindang Kasih pami ibu-ibu ke wilayah Ciamis gitu nya. Aya terminal elit namanya terminal Sindang Kasih gitu nya. Mampir ke ibunya. Didinya aya tukang gule, tukang sate namanya Ibu Ani. Aya di terminal eta, terminal angkot Ibu Alit. Aya make cerobong gitu tanya satena tanya Bu Ani, suamina teh namina Kang Jeje kenal gitu nya. Sok mampir ka dinya geusinya. Maka dari keturunan ieu nanti Prabu Siliwangi sareng Ambet Kasih itu engke gaduh keturunan anu bakal ngadakwakeun Islam di wilayah Garut gitu nya. Anu di nanti para putra-putrana nya kalebet aya namina seorang istri anu panggeulisna nyaeta Ratu Buniwangi. Pangke adik-adik itu sejarahna rada panjang. Tah anu bade dibahas dinu ieu wengi pengenten anu Islam lah gitu nya da istrina seueur tapi anu Islam teh mung sakedik ya Bu di antawisna ti Sumedang Larang aya anu dinikah ku Prabu Siliwangi namina Ratu Sri Raja Mantri gitu nya eta mah wanita muslimah anu kaditna jadi raja-raja Sumedang Larang anu neraskeun nyaeta kerajaan Pajajaran anu akhirnya Islam berkembang di wilayah Sumedang. Anu wengi ayeuna bade dukikeun nyaeta tentang istri Prabu Siliwangi lewat pernikahan dengan seorang wanita yang hebat nyaeta namina Nyimah Subang Larang Ibu. Subang Larang teh putra Ki Gedeng Tapa nu calikna di Cirebon di Muara Jati pelabuhan terbesar baheula lamanya. Jadi sekitar tahun 1415 Masehi Ibu itu masuk Islam lewat pelabuhan Muara Jati di Cirebon saha nupang payuna lebet
kita ngadakwakeun ieu agama Islam di Muara Jati nyaeta Syekh Hasanuddin atau disebutna Syekh Kuro Ibu. Syekh Kuro ngantunkeunana di Karawang, upami Ibu aya wargi di Karawang pilarian banyak aya makam Syekh Kuro eta teh Syekh Hasanuddin gitu nya. Ya. Maka kumargi digelari Syekh Kuro berarti anjeunna mah seorang qori anu hafiz Quran Ibu, sehingga banyak orang-orang tertarik dengan agama Islam gitu nya. Kumargi dicana ku jalmi anu hebat, seorang qori, seorang anu hafiz Quran, sehingga banyak diminati Ibu. Sehingga ngan kitu lebat Islam masyarakat itu rata-rata di pesisir Ibu. Hoyong lebet cak kerajaan Galuh anu dipimpin ku Prabu Siliwangi susah Ibu. Margi Prabu Siliwangi itu panganut Hindu dan Sunda wiwitan. Matangke awal sejarah bapaknya ke amun di Banten aya Sunda wiwitan tak eta awal sejarah nantinya. Maka ibu-ibu bapak jemaah kula tina pernikahan Prabu Siliwangi sareng nanta teh Subang Larangnya, Nyimas Subang Larang itu dikaruniai tiga orang anak. Nya gaduh putra tilu Ibu. Anu kahiji Walang Sungsang atau disebut Prabu Cakrabuana, nya Pangeran Cakrabuana. Ya, yang kedua Rara Santang. Ya. Yang ketiga Raja Sangara atau Prabu Kian Santang. Ya. Tah Walang Sungsang kulantaran Ibu Walang Sungsang putra Prabu Siliwangi itu dengan Rara Santang pernah ngimpen Ibu 3 dinten teras-terasan 3 hari berturut-turut mimpi ketemu Rasul Ibu. Kan orang macam pernahnya. Bilih di dia aya kantos tepang nya ngimpen sareng Rasulullah, wah berarti orang hebat eta namanya. Margi tidak semua orang oleh Allah diberikan karunia seperti itu Ibu. Kalau mimpi ketemu Rasulullah, Masya Allah itu tanda orang mulia. Terus dijamin lah eta namanya. Maka Prabu Walang Sungsang sareng Rara Santang itu ngimpen sareng nya ngimpena sami deh 3 hari berturut-turut. Wah berarti ini orang hebat. Nya intina dina eta ngimpen Kanjeng Nabi amanah supaya Walang Sungsang sareng Rara Santang ngadakwakeun ini agama Islam, nyebarkeun agama Islam di wilayah Jawa Barat. Maka saatosna Walang Sungsang nikah, Walang Sungsang kantos nikah dengan seorang wanita keturunan orang Hindu tapi masuk Islam Ibu, seorang pendeta gitunya. Jadi pas berguru maka kenal sareng putrina nyata Nyimas Endang Gelis gitunya, maka nikah Walang Sungsang eta. Maka dari keturunan itu gaduh istri gaduh murang kali namina Nyimas Pakungwati anu kemah dinikah akhirnya dengan Sarep Hidayatullah atau Sunan Gunung Jati. Maka Rara Santang itu waktos angkat hajian sareng nanti Walang Sungsang, maka tepang sareng Sultan Mahmud atau Syarif Abdullah Ibu di Mesir waktu sarita orang Mesir nuju sami nuju nanti ke jarah ke Mekah hajian lah gitu. Maka pas istrina ngantunkeun beberapa bulan sebelumnya istrinya meninggal, maka ketemu Rara Santang singkat cerita hoyong ditikah gitu Rara Santang, maka akhirnya diizinan ku Walang Sungsang nikah sareng Syarif Abdullah. Maka dari keturunan Rara Santang sareng Abdullah, maka gaduh putra 2 namina Syarif Hidayatullah sareng Syarif Nurullah. Syarif Hidayatullah nyata Sunan Gunung Jati. Itu awal sejarah Islam masuk di wilayah Cirebon Ibu. Makanya kapungkur Islam kuat itu yang pertama dari Mataram di Demak Ibu, yang kedua Cirebon, yang ketiga Banten. Makanya itu kekuatan Islam di Pulau Jawa. Syekh Hasanuddin ketika dakwah di wilayah eta sesah lebet nate gitu ka kerajaan Galuh. Bagi kerajaan Galuh itu rata-rata agamana Hindu. Akhirnya hijrah ya, sementara hijrah ke Malaya, ke Malaysia Ibu. Saatosna seberapa tahun di Malaysia, akhirnya ternyata nyusun rencana supaya mengislamkan orang-orang Jawa Barat ya, orang-orang tanah Pasundan. Akhirnya di Malaysia menyusun kekuatan. Ya, beliau mengadakan perjanjian dengan
minta bantuan dari Cina Ibu. Tapi Cina baheula Islam teh Ibu. Maka dikirim yaitu Laksamana Cheng Ho Ibu. Laksamana Cheng Ho sareng nanti armadana, sareng kekuatan perang itu masuk ke Semarang Ibu. Jadi berlabuh di Semarang. Di Semarang dibagi dua. Sebagian dipimpin Laksamana Cheng Ho langsung dakwah di Majapahit Ibu. Sebagian dikirim ke Muara Jati ke Cirebon dipimpin oleh Waheping gitu pimpinan. Di kapal eta aya namina Syekh Datuk Kahfi. Syekh Datuk Kahfi itu lebih dikenal dengan Syekh Nurjati. Nya guruna daripada Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati gitu nya. Syekh Nurjati dakwah di wilayah Cirebon, akhirnya oleh Ki Gedeng Tapa diberikan hadiah Ibu satu kawasan namina Amparan Jati. Maka pamingke di Cirebon aya namina daerah Amparan Jati, itu pesantren yang pertama didirikan oleh Syekh Nurjati atau Syekh Datuk Kahfi Ibu. Itulah awal sejarah Islam. Upami aduh kapungkur Ibu orang teu apa sejarahnya kebayang gitu nya. Upami para walinya tidak mendakwahkan agama termasuk ke wilayah Jawa Barat bade kumaha gitu nya. Makanya itu sejarah kedah terang, upami terang orang kadang-kadang akhirnya teu apal gitu nya. Ketika orang tos teu apal nya orang hare-hare we gitu nya, tapi ketika orang apa sejarah ya Allah ya Karim, betapa perjuangan orang-orang dulu itu luar biasa Ibu. Nya kabayang teu ku Ibu. Ya, ketika Syarif Hidayatullah mendakwakan ini agama, tantanganana taruhana nyawa orang-orang dulu teh Ibu. Ya. Terus Prabu Siliwangi pernah nikah dengan yaitu anak keturunan dari kerajaan Sunda, ya, anak daripada Prabu Susuk Tunggal. Ya, namanya Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda. Kentring Manik Mayang Sunda, ya, nikah dengan Prabu Siliwangi gaduh putra dua. Ya, saha wae dua teh. Yang pertama Surawisesa, ya, yang meneruskan mahkota kerajaan Pajajaran, ya. Yang kedua namanya Sang Sorosowan. Sang Sorosowan akhirnya oleh Prabu Siliwangi dijadikan adipati di Banten. Itulah awal sejarah Banten menjadi mereka agamanya Sunda Wiwitan gitunya. Maka ketika Surawisesa menjadi raja di Pakuan Pajajaran, maka mengadakan perjanjian dengan orang Belanda Ibu, Portugis, ya, mengadakan perjanjian dengan orang Portugis, ya. Margi naon diserang wae ku umat Islam, ya, di Cirebon jeung Demak. Akhirnya eleh wae kerajaan Pajajaran teh Ibu diserang kerajaan Islam. Margi kerajaan Cirebon itu dibantu kekuatan perang dari nya Demak, dipimpin oleh siapa? Pati Unus atau Pangeran Sabang Lor. Ya, sehingga lamun dinu perang mah eleh pasukan Ibu, sehingga Prabu Siliwangi mengutus Surawisesa untuk minta bantuan, ya, kepada Portugis yang ketika itu telah menundukkan Malaysia. Bikinlah perjanjian. Maka disebutlah perjanjian Padrau Sunda Kelapa. Ya, dengan catatan akan diberikan satu kawasan di Muara Ciliwung. Jadi dijanjian diberi wilayah engke misalkan nanti lamun mawa kapal segala macam mereka akan perdagangan, itu diberikan hadiah asal daek ngabantu tuh Ibu. Jadi awal baheula orang sejarah bakal dijajah teh kitu tah gitunya. Jadi dari satu sisi dari keturunan Prabu Siliwangi menyebarkan Islam, satu sisi dari keturunan juga yang nanti membuat istilahnya Islam itu jadi kapungkur mah tantangan-tantangan itunya ti insu-insuna keneh kan gitu ti buyutna ti insuna. Makanya Sang Sorosowan ketika menjadi adipati di Banten itu beliau dikasih gelar yaitu Prabu Pucuk Umun Ibu. Pucuk Umun itu puncak kepemimpinan tertinggi di wilayah Banten. Pucuk Umun Ibu. Ya, tapi agamana Sunda Wiwitan eta namanya. Jadi Sunda Wiwitan teh matak sok aya bahasa kieu ari Islam mah Allah, ya. Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Kalau Sunda Wiwitan mah Gusti nu Maha Suci, kan orang sok ngadangunya teh kolot baheulanya. Aduh Gusti nu Maha Suci teh Sunda Wiwitan eta sebenarnya teh. Jadi orang Sunda Wiwitan ge sebenarnya gaduh keyakinan Tuhan teh hanya satu Ibu.
gitunya Sang Hyang Widi teh gitu, Tuhan yang Maha Satu gitunya. Matak sahadatna rada aneh, aya sahadat cai, aya sahadat seuneu, aya sahadat udara, aya sahadat taneuh eta makan gitu. Ngan intina mah bagus sebenarnya kan gitu. Maka Prabu Pucuk Umun sang Surasowan gitunya nikah terus gaduh putra gitunya. Dari Surasowan ini punya anak 2 orang. Yang pertama nya Arya Suranggana anu neruskan nanti jadi Pucuk Umun gede gitunya. Terus yang kedua Nyimas Cimang teh Kawunganten. Ya. Jadi Nyimas Kawunganten akhirnya dinikah oleh Sunan Gunung Jati ibu masuk Islam. Ya, jadi Kawunganten akhirnya nikah dengan siapa? Sunan Gunung Jati. Dari pernikahan Sunan Gunung Jati dengan Nyimas Kawunganten gaduh putra 2 gitunya. Saha wae putrana 2 anu hiji Pangeran Sabakinkin. Sabakinkin teh nyata Sultan Hasanuddin yang menjadi raja pertama di Banten ibunya. Yang kedua seorang wanita nyata Nyimas Ratu Winahon ibunya. Makanya ketika di Pucuk Umun ningali perkembangan Islam di Banten gitunya, akhirnya rada ambak ibu, rada ambak. Aduh ya nanti di daerah kekawasan Kuring gitunya hayu didakwahan, akhirnya loba masuk Islam ibu. Banyak yang masuk Islam gitunya di wilayah Banten Girang. Akhirnya cek Pucuk Umun kieu gitu wae Hasanuddin cenah Sabakinkin gitu masih keneh dulurna kan gitunya satu keturunan. Mana mangaganggu wae kan gitu, geus salah kieu ayeuna mah mending perang we lah can gitu. Ya, perang. Tapi ketika perang eleh Ibu. Ya, Islam makin berkembang, akhirnya bikin perjanjian. Gitunya Prabu Pucuk Umun dengan siapa Ibu? Sultan Hasanuddin. Yang pertama mah tadi Syekh Hasanuddin, ieu mah Sultan Hasanuddin. Bedanya kalau bilih-bilih pahili aya Syekh Hasanuddin, aya Sultan Hasanuddin gitunya, aya Maulana Hasanuddin gitunya. Maka ulah pahilinya, tapi bukan Sultan Hasanuddin yang Sulawesi yang pejuang beh dia sanes gitunya. Banyak nama Hasanuddin. Maka ketika Pucuk Umun rada amek, rada kasihung Ibu, maka singkat cerita mah gitu geus ngadu hayam. Nah, ngadu hayam tak eta meureun sejarahna teh nya baheula eta gitunya nepi ka kiwari gitunya ti zaman di ditu keneh bahkan tibeh dituna mah tahun nanti abad ke-8 Masehi mah eta ya sejarah tentang Ciung Wanara eta ge sami ngadu hayam eta kan gitunya. Maka Pucuk Umun itu gaduh hayam ya Bu. Ngan ngadu hayam teh dengan perjanjian lamun ke nanti Maulana Hasanuddin eleh di ngadu hayam maka di stop di ngadakwakeun agama Islam tuh baheula kitu Pak. Jadi taruhanana nyawa kan gitunya ngadakwakeun ini agama. Wa Hasanuddin kalau kamu kalah dalam ngadu ayam ini maka kamu tidak boleh meneruskan dakwah Islam kamu di wilayah Banten. Tapi kalau saya kalah akan serahkan pusaka kerajaan dan kau boleh menyebarkan Islam. Kan gitunya. Maka ketika hiji waktu Ibu maka Prabu Pucuk Umun teh gaduh hayam jago Ibu, ngan warnana hideung. Nya punya ayam jago warnanya hitam diberi nama Jalak Rarawe Ibu. Nya ngaran hayam gini ngaranna nya ngaran Jalak Rarawe gitu. Ngan eta mah hayam penjelmaan ilmu-ilmu hitam Ibu, ilmu soanta ilmu segala macam aya di dinya. Jadi eta mah para dukun, para orang-orang sakti anu aya di Banten teh ngumpul di dinya kabeh ilmu diasukeun ka eta hayam gitu nya Jalak Rarawe tadi. Sementara Maulana Hasanuddin gaduh hayam warnana bodas Ibu. Ya, di berengaran sawung patok Ibu. Di berengaran sawung patok. Ngan eta mah hayam penjelmaan dari seorang syekh namanya Syekh Muhammad Soleh Ibu, santri daripada Sunan Ampel. Eta ge orang yang luar biasa ilmuna, ta orang-orang dulu teh Ibu ilmunya begitu tinggi. Jadi bisa ngarubah wujud tuh gitu nya. Eta mah bade percaya mangga henteu teu sawios gitu nya. Da aing ngaranna khabar-khabar itu bisa benar bisa salah. Ngan cek kolot baheula moal aya carita lamun teu aya fakta gitu nya. Ya, makana eta mangga bade bercanten mangga henteu teu sawios gitu nya. Ngan sekedar gambaran
maka ketika eta adu perang eta adu hayam ya hayam hideung jeung hayam bodas, maka di satu sisi Maulana Hasanuddin kira ada hariwang soalna eta hayam penjelmaan nyata seorang nya wali Allah Syekh Muhammad Soleh gitu. Akhirnya risau ibu tengah wengi nyimpen tepang sareng ramana gitu nya. Sunan Gunung Jati, wahai anakku kenapa engkau kelihatan susah? Wahai ayah, saya beberapa hari lagi mau adu hayam. Seandainya saya kalah, maka Islam tidak boleh disebarkan di wilayah Banten oleh Prabu Pucuk Umun. Gitunya. Tapi sekiranya saya menang, maka saya akan dibebaskan untuk mendakwakan agama di wilayah Banten. Maka aya dinu eta ngimpen saur ramana saur Sunan Gunung Jati teu kudu hariwang. Bawa eta hayam ka sumur nu aya di Masjid Agung Banten, mandian we di dinya. Itu air yang berkah, kumaha dipakai wudu, dipakai ibadah kepada Allah, maka dengan izin Allah insyaallah ketika Allah bakal dibere kemenangan. Maka singkat cerita begitu gugah bunga we kan kitu nya langsung ngobrol ka santri-santrina eta hayam langsung dimandian di sumur nyata sumur Masjid Agung nu aya di Banten. Makanya pamike ibu ziarah ke Banten aya masjid namina Masjid Surosowan. Ya, terus aya Maryam, ya Maryam ditulisan Ki Amuk. Kulantaran naon Ki Amuk teh sebenarnya tinu nami Amuk Marukul teh nanti kakak daripada Kentring Manik Mayang Sunda, anak daripada Prabu Susuk Tunggal, masih keneh dulur sebenarnya gitunya, ipar daripada Prabu Siliwangi gitunya. Maka ditulisan nanti Maryam Ki Amuk gitunya. Makanya hadirin jemaah kula tuh ketika ngadu hayam eta ternyata Prabu Pucuk Umun teh eleh ibu. Eleh eta hayam hideung eta teh padahal eta hayam teh geus dibere dinu naon teh paragetan naon namanya taji naon gitunya. Dinu kakenaha oh gitunya, eta dikasih nanti racun ibu, diberi racun gitu. Sementara hayam bodas anu nanti anu Sultan Hasanuddin mah diberi nanaon gitu, ngan tawakalnya ke Allah kan. Ketika ngadu hayam eta seluruh santri-santrinya gitu mohon kepada Allah, beristighfar kepada Allah, minta kepada Allah supaya diberi kemenangan. Akhirnya eleh we eta Prabu Pucuk Umun dinu eta carita teh langsung wahai paman, bukankah engkau telah berjanji kalau engkau kalah engkau akan menyerahkan wilayah Banten ini ya untuk saya dan saya akan mendakwakan agama Islam kepada mereka. Betul cenah. Akhirnya Pucuk Umun langsung menyerahkan ibu semua nanti senjata-senjata dan pusaka-pusaka yang dimiliki Pucuk Umun. Terus aya kisah tapi walau alam betul enggaknya ibu. Prabu Pucuk Umun kulantaran desek nanti Maulana Hasanuddin, wahai paman, bukankah engkau telah berikrar kalau engkau kalah engkau masuk Islam? Ah, orang mah ngomong gitu gitunya. Sama tidak ngomong seperti itu gitunya. Akhirnya didesak terus ku margi risau ibunya, risau gitunya. Maulana Hasanuddin risau sehingga Prabu Pucuk Umun waktu cerita langsung berubah dirinya menjadi seekor burung beo ibunya. Jadi manuk beo gitunya nganting bener ting mah ulah alam gitu nya ngan dinu eta carita teh kitu jadi manuk beo. Maka di kampung eta waktu Pucuk Umun jadi manuk beo mah dibere ngaran kampung Cibeo gitu nya tapi ka ayeuna teh nya tah begitu jadi manuk beo terus ibar di luhur ningali hiji tempat anu amparan keusik gitu anu luas itu akhirnya turun penasaran. Begitu turun di dinya maka di tempat eta mah dibere ngaran Cikeusik ibu nya Cikeusik apal meureun pernah ngadangunya. Terus anjeunna begitu asup ka hiji leuweung itu ternyata itu para pengikut-pengikut daripada Prabu Pucuk Umun aya anu embung asup Islam ngumpul di eta lembur kan 40 imah teh eta mah asal muasal daripada pemahaman Sunda Wiwitan. Tah di dieu nya mah ibu teu kurang teu leuwih sakitu we imahna teh ngan 40 suhunan gitu nya teu bisa kurang teu bisa leuwih sakitu we. Dupi ka kiwari ibu aya keneh teh nya. Maka itu sejarah daripada nanti tentang Islam nu aya di Banten. Da aya nami asli nama saneh Banten sebenarnya nama ngahanten ibu kitu nya.
ngahanten ngan bahasa Banten mah aya seorang kakek-kakek ibu aya gunung larangan di mana pepolakan sok taraja di didinya akhirnya nanti di Bantenan teh dibere kitunya nah bahasa orang mah dibere susuguh merenya gitunya supaya ulah aya balai didinya akhirnya dibikin gitunya persembahan ibulanya persembahan teh eta akhirna geus pokona mah ayeuna mah rek popolakan ge bakal jadi dan geus dibantenan ku aki kitu nya tadi dinya wah jadi ketelawe jadi kampung nyata daerah Banten namina hampir mirip-mirip cerita tentang Cirebon mada nami aslina ge sanes Cirebon sabaraha mah kapungkurna ketika Prabu Walang Sungsang babat tanah di wilayah eta kan kitu nya maka kulantaran di leuweung ibu can aya namina akhirna Prabu Walang Sungsang ketika babat hutan gitunya akhirna bikin kampung datang we anu ti Jawa anu ti mana-mana ngagunduk di dinya dibere ngaranna Caruban ibunya nya Caruban mimitina teh lain Cirebon Caruban bagi percampuran aya orang Jawa orang Sunda ti mana tuh Sumatera segala macam akhirnya dibere ngaran Caruban ngan Prabu nanti Walang Sungsang itu resepna teh bu karena udang gitunya udang apanya gitunya kurang naon gitunya rebon gitunya maka kulantaran eta jadi si udang teh dietakeun caina dibikin mun ayeuna makan tahu gejrot teh tinu kitu teh nya akhirna kebiasaan orang-orang Sunda anu aya di Cirebon teh akhirna bikin gitunya cai rebon gitunya tentang tidinya kulantaran penghasilan cai rebon eta gitunya tahu gejrot beureunya akhirnya jadi kampung atau daerah namina Cirebon kan gitunya makanya lamun apal kan gitunya dongeng teh kan gitu maka hadirin ibu-ibu jemaah kula tah Islam ibu selain masuk di wilayah Cirebon maka di wilayah Sumedang gitunya Prabu Siliwangi nikah dengan anak daripada Kusumadinata namina nya Ratu Sri Raja Mantri gitunya gaduh putra namina Prabu nanti Anggalarang gitunya terus diberikan gelar nyata Prabu Gesan Ulun itu ibu pesantrennya di mana pesantrennya di Pajang itu daerah Jawa Tengah ya bu daerah sekitar Jogja aya pesantren Pajang saha guruna nyata Jakatingkir atau Mas Karebet ibu Jakatingkir jadi apalnya nya urang baheula ke sekolah dia tanya aya sejarah kan gitunya Jakatingkir anu gelejeng munding teh kan kitu nya eta Jakatingkir teh ibu nami aslina Mas Karebet kitu nya Mas Karebet eta teh putra daripada Ki Pengging teh nami aslina Kebo Kenongo adik daripada Kebo Kanigoro kitu nya ari guruna Ki Pengging eta teh nyaeta Syekh Siti Jenar ibu kitu nya guruna Ki Pengging teh saha Syekh Siti Jenar atau Syekh Lemah Abang lamun ibu ke ngadangu Syekh Lemah Abang eta teh eta keneh kitu nya yaitu Syekh Siti Jenar kulantaran orang Demak curiga nya pemahaman anu didugikeun ku Siti Jenar gitu atau rada nyimpang gitu nya rada nyimpang cek para wali mah kan gitunya wallahu alam gitunya nyimpangna dina palebah mana ngan para wali kurang setuju dengan ajaran yang disampaikan oleh Syekh Siti Jenar. Ya, sedangkan Ki Pengging teh Bu agamana teh penganut siwa Buddha sebenarnya teh kan gitu. Ngan resep ngaji tuh nya matak ulah aneh lamun aya orang non muslim gitu sok milu ngaji gitu. Ayeuna mah nu keur viral Ibu aya Gus Ikdam gitu nya. Ibu sok tingali kan gitu nya. ST nyal gitu nya ST nya teh majelis sabilut taubah gitu nya jalan menuju taubat kepada Allah kan gitu nya. Eta nu hadir teh aya orang Kristen, aya orang Hindu, da puluhan ribu nu hadir teh gitu nya. Itu alhamdulillahnya. Maka dari kerajaan Sumedang Larang Prabu Gesan Ulun Ibu itu ketika mesantren di Pajang yang dipimpin oleh Jakatingkir maka kenalan aya hiji istri anu geulis gitu nya turunan Pajang ti Madura eta mah nya ngaranna Ratu Harisbaya. Ternyata Ratu Harisbaya teh geus dijodohkeun ku ramana
ka seorang raja nu aya di Cirebon namina Prabu Girilaya gitu nya, dijadikan istri yang kedua, istri selir eta gitu nya. Nya kulantaran Haris Baya mah teu bogohon sebenarnya gitu dalam cerita itu jatuh cinta pertama teh kepada siapa? Prabu Gesan Ulun Ibu. Akhirnya ketika pulang dari pesantren di Pajang, Prabu Gesan Ulun mampir di nyata Kesultanan Cirebon yang dipimpin oleh Raja Haris Baya nya. Maka nanti Prabu Girijaya. Maka ketika si nanti mampirlahnya silaturahim gitu ningali nanti Haris Baya begitu ningali gakda dino keterangan teh Bu dino eta sejarah Prabu Gesan Ulun tuh nyak jangkung, nyak bodah, nyak kasep gitu mang gitu nya. Pokoknya mah di dia mengusik Haji Yusuf berenahnya jangkung kasep kan gitu nya. Gitu nya. Prabu Gesan Ulun sehingga seluruh wanita yang melihat akan terpesona Ibu. Maka Haris Baya begitu ningali aduh dah keur pesantren mah biasa tapi begitu begitu sudah memimpin di kerajaan Sumedang Larang ulah ya mah geuning kasep pisan akhirna Haris Baya teh Bu hayang kabur gitu nya hayang langsung hayang dinikah ku nya Prabu Gesan Ulun Ibu, bahkan ngancam lamun abdi teh ditikah wengi ayeuna oge arek bunuh diri gitu nya. Akhirnya si Malakama tah dirinya Ibu gitu nya. Istri mah gitu tah sagede kawane gitu nya. Gitu nya gede kawane. Nekat gitu. Nekat istri mah gitu. Ari geus bogong mah gitu kajian kabur tah akhirnya Prabu Gesan Ulun Ibu itu ketika dalam sejarah masih kenah dugi kaisa gitu. Aslinya Prabu Gesan Ulun Ibu itu dulu ketika kerajaan Pajaran, Pakuan Pajajaran ketika dipimpin oleh Prabu Onelakendra itu dalam kondisi kacau balau sehingga rek diserang ku sultannya keturunan daripada Maulana Hasanuddin yaitu Maulana Yusuf. Maka badai nyerang ke kerajaan yang dipimpin oleh Nelakendra kulantaran ieu mah bakal pieleheun orang Banten mah akhirnya kabur tapi ada 4 orang anu menjadi patih senopati nu aya di kerajaan Pajajaran anu disebut Kandagalente Ibu. Kandagalente itu yang menjaga kerajaan aya 4 jalmi ibunya. Yang pertama namina Sang Yang Hawu nya atau disebut Mbah Eyang Jaya Perkasa engke pami Ibu nanti bade ziarah di Gunung Rengganis aya makam Eyang Jaya Perkasa. Ngan di dinya mah teu meunang make baju batik eta. Teh engke ulah make baju batik menjarah ka ditu nya. Teh kengeng ka ditu margi di seratan gitu nya sampai di sini saja yang pakai baju batik gitu nya. Kulantaran baheula ketika nanti ramena gitu nya aya sejarah nangke. Maka yang pertama Sang Yang Hawu itu disebutna Mbah Eyang Jaya Perkasa. Yang kedua nyata Sang Yang Batara Dipati Wijaya atau disebut Mbah Nanganan. Yang ketiga nyata Sang Yang Batara Kondang Hapa. Anu kaopatna Sang Yang Batara Pancarbuana atau disebut Mbah Terong Peot gitu nya. Ya, Mbah Terong Peot juga kumaha eta dongengna gitu Mbah Terong Peot. Maka ieu Ibu opat jalmi ieu punya ilmu yang luar biasa. Jadi lamun di perbandingan mah 1 banding 100 Ibu. Jadi lamun saurang ngalawan 100 wani ieu mah kan gitu. Maka ketika Prabu Gesan Ulun minta nasihat ke Eyang Jaya Perkasa, wahai Eyang kumaha ieu Haris Baya teh ujug-ujug hayang dikawin sementara kan manehna geus jadi istri daripada Girilaya. Cek mbahnya Eyang Jaya Perkasa teh aduh ya masih malakama lamun dibawa kabur bakal rame ente dibawa kesin bunuh diri pokoknya bakal rame geus lah bawa ka Sumedang Larang weh gitu. Akhirnya singkat cerita bawa ka Sumedang Larang nya. Pas enjing gitu nya Bu geunjleung tah di Kesultanan Cirebon teh rame gitu nya. Raja Girijaya pamajikana eueuh leungit aya nu mawa kabur. Padahal sebenarnya bukan dibawa kabur Ibu. Maka cerita ini kadang-kadang bisa rada sensitif kayak gitu. Jadi kesan ke Prabu Gesan Ulun jadi awan kayak gitu. Bukan Prabu Gesan Ulun tidak seperti itu. Margi beliau seorang ulama gitunya santri luar biasa. Maka akhirnya dibawalah ke kerajaan Sumedang Larang. Ketika di perjalanan
maka kerajaan atau Kesultanan Cirebon miwarang tentarana mengejar ibu, dikejar di sekitaran Majalengka. Ka Ambu kata Ratu Harisbaya itu punya minyak wangi yang ciri khas. Jadi minyak wanginya itu terlalu mahal. Jadi lamun eta mah apal. Maka para pengawal kerajaan dari Girilaya maka apaleun, wah ieu mah rasa rada ka Ambu seungit ya di daerah batak nugi ka Kiwari itu daerah anu ka Ambu seungit eta dibere nami we Dharma Wangi dugi ka eta nya deket Dharma Raja di dinya lah nya anu bade ka arah Majalengka ya di dinya kitu nya. Maka ketika di Dharma Wangi eta maka dipegat teh kitu nya Eyang Jayaperkasa nya berikut 3 orang temannya akhirnya rame we durder perang di dinya ngan dari kerajaan Cirebon ratusan eleh ibu keopatan eta nya akhirnya sampailah ke nanti di Kutamaya nyaeta Sumedang Larang. Terdengar kabar pasukan Cirebon rek ngirim ribuan untuk menyerang Sumedang Larang. Kumbagi pasukan Sumedang Larang mah ibu tentara perangna sakedik rada soakeun ngan cek Eyang Jayaperkasa wae Prabu Gesan Ulun teu kudu hariwang. Keopatan ge beres gitu nya Pak, tah gagahna baheula gitu nya. Akhirnya dipegat di perjalanan, da apal ribuan dikirim ku pasukan Cirebon. Maka di tengah perjalanan dipegat keopatan eta. Ngan ketika dipegat di perjalanan gitu nya maka Eyang Jayaperkasa terus gitu nya senopati dibunuh kabeh. Ngan aya beberapa senopati anu teh kabunuh, akhirnya kabur ke arah Cirebon. Kulantara make baju batik akhirnya pahili mana senopati mana perwira jadi teu apal tatirinya. Awal sejarah kenapa Eyang Jayaperkasa ambek anu zaman nu make baju batik teh gitu tah. Gitu aja katipu kan gitu. Akhirnya dugi ka sejarah geus isa itu nya Pak. Oke lah gitu bersambung lah gitu nya. Episode kedua lah ibu lah gitu nya. Gitunya mudah-mudahan gitulah engke rame deui lah gitunya tentang sejarah Mbah Eyang Jayaperkasa. Bilih bade ziarah ka ditu ka makam Eyang Jayaperkasa mangga kan gitu kan wayahna ulah make baju batik manurnya ke orang ka ditu di Gunung Rengganisnya gitunya di wilayah Sumedang. Tapi masih keneh dongengna masih panjang tangke mudah-mudahan upami aya yuswa orang nyarioskeun tentang keturunan daripada Sunan Gunung Jati. Gunung Jati punya istri 6 yang kewelah dibahas gitunya sahasa ngaranna teh nya gitunya. Sakitu mudah-mudahan nanti sejarah ya ngabuka mana orang sadar sehingga orang apal sejarah sehingga orang lebih menghargai lebih nanti laras-laras bersyukur kepada Allah orang teh gedengan diberi hidayah ku Allah perjuangan anu luar biasa. Alamun orang-orang dulu tidak seperti itu, badan orang teh masih Sunda wiwitan berantawa Hindu agama nambarenya. Mangga mudah-mudahan Allah masih paham ka orang sadana supados si madi disampurnakeun orang sami-sami tutup kuda tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.